Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, kita berjumpa kembali dengan Imang Channel. Kali ini kita berada di kawasan Desa Karangtengah dengan rekan-rekan semua. Nah, ini dia pesisir sawah. Aduh, perjalanannya sangat terjal sekali, guys. Ya, di sini tempatnya udah panen raya nih. Kalau mau ngusap belut, ngurek dan lain sebagainya, silahkan. Nah, ini nih, awas, hati-hati. Nanti terjadi kah kamu? Enggak. Ya. Kita mau ngusap, guys. Aish. Jalannya sangat terjal sekali. Nah, ini kawasannya nih. Ya, itu buat ngadurukan bagus. Buat ngadurukan. Panen raya, panen raya. Iya, panen raya. Nah, kemarin waktu pas hari Ahad. Kita nanti camping Ahad. Di sini, enak. Suasananya mantap, guys. Jangan lupa subrek. Jangan lupa subrek Hilman 1. Ah, berapa? 10 berapa ya? 01. Kosong. Allah, ya mun aya si kabayan di tengah lapangan ngan amat ieu nya. Aduh. Tangkalna hararanap. Bungah kacida bagja temenan salira nun. Deket jeung alam. Kahade ka masyarakat sadayana. Mun bisa mah ulah ngaruksak alam. Lindungi ku urang sadayana sebab lamun ngaruksak alam bakal cilaka ka urang. Sok para pemuda-pemudi generasi penerus bangsa, ciptakeun alam anu sejuk, indah, nyaman, sabab lamun alam ku urang dijaga, urang moal karasa balangsak, moal karasa kasusahan. Cai bakal ngocor, buah-buahan bakal reuteum, jadi keturunan-keturunan urang moal sangsara engke di masa depan. Tapi sabalikna, lamun misal keunana ieu alam dirugahala jeung sajabina maka rasakeun ke generasi-generasi muda kahareupna, penerus-penerusna bakal sangsara kacida bina nu teu aya hinggana. Kahade dulur di mana wae ayana, raksa jaga ieu alam sangkan lestari indah tur bisa nulungan ka urang sarerea. Oke guys, terima kasih banyak pada teman-teman semua. Kesempatan sore hari kita balik kanan. Jangan lupa nanti subscribe channel Imang Channel. Kita arah pulang ini, rekan-rekan semua. Kita pulang ya. Iya, ini udara udah ceudeum. Ini udah ceudeum, kadangnya mau nyurucut dari langit. Ya. Kelapa sudah beberapa butir kita petik. Kita babad habis. Aduh. Perjalanannya. Hasilnya ini, guys. Nah, ini hasilnya ini nih. Sesehanan. Itu sesehanan, kehed. Aduh. Hai guys, aku di sini ya. Aduh, kalau tadi nurun enakeun. Sekarang nanjak jadi eungapeun. Ya. Gue kenyang sama air kelapa. Pokoknya terima kasih banyak dah kepada Bapak Sohibul Bait yang ada di kawasan atau sete dadah-dadah atuh. Hai. Aduh. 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 Gua leuseuh, guys. Gua leuseuh. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.